Di sini mah hampir semua ya yang kerja di sini tuh aparat, sobat. Jadi pejabat sadaya. Kayak mana wae Ibu RT sabaraha hiji? Hiji, dua, itu bolot. Pejabat kabeh? Itu Bapak RW. Astagfirullah. Dia Bu RT kena ieu baju beureum. Hampir semua ya. Hampir semua. Hampir semua yang kerja di sini tuh aparat, sobat. Dan ini, nah ieu mah teteh ti Parakan Panjang keneh sami teh. Sareng teteh saha namina? Teh Hani. Oh, Teh Hani. Oh, tukang rias? Sanes tukang. Oh, sanes. Mana we teh tukang rias? Tukang teuing. Bisa 3 beruas teteh. Tukang teuing mah. 60. 60 kilo ya. 60 kilo tuh banyak banget tuh sobat. Daging sapi ini mah. Motong domba juga enggak, Pak? Ya. Dibakar. Tuh, jadi bakar. Ada 10 bakakak sobat tuh semuanya. Walah mantep euy. Oh, ngisikan lah Pak itu mah. Nah, dan ini sudah bawa es. Ah, tinggal ikon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi Sobat Dencoek Channel di channel Dencoek Channel. Dan hari ini Dencoek Channel sudah kembali lagi ke Kampung Kurnia, sobat ya, Desa Cipasang untuk meliput acara suasana hajatan di kampung Kurnia ini, sobat. Dan ini panggungnya yang kemarin sudah beres dan soundnya mungkin belum datang. Jadi ada acara hajatan, ada hiburannya juga besok, sobat. Dan mudah-mudahan sobat Dencoek Channel semua dimanapun Anda berada dalam keadaan sehat walafiat, tak kurang satu apapun, dijembarkan rezekinya dan digampangkan segala urusannya. Dan yang sedang sakit juga mudah-mudahan segera diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan di sini sudah terlihat ya bagaimana kesibukannya. Walah, Pak RT, kumaha sehat? Alhamdulillah. Nah, waktu minggu kemarin saya itu ngevlognya hajatan di si Bapak RT ini, sobat. Di RT 2 ya? Di RT 2. Di RT 2. Sekarang posisinya di RT yang hajatan di RT 1. RT 1 ya, benar. Masih saudara. Masih saudara. Masak dulu. Tuh, sekarang sudah banyak, tadi mah belum banyak, sekarang mah udah banyak lagi. Teh, oh. Kumaha sarehat? Teteh. Aduh. Anu kamari mah da sanes ieu. Benten. Nya. Ieu ieu mah baru hol. Ieu mah orang mana teteh punten? Orang Parakan Panjang. Orang mana, yang mana orang Parakan Panjang? Parakan Panjang. Parakan Panjang. Parakan pondoknya aya teh. Oh, eta nya. Anu gareulis. Oh, ibu gue tuh geulis eta. Tinggal. Kapungkur mah parawan dinya. Ieu mah nuju ngadamel Bugisnya biasana mah nu hejo kieu mah. Tuh, ngadamel Bugis sobat tuh. Bugisna seueur kamari mah papaisnya. Kamari mah papais. Oh nya ngan teu kaliputnya kamari mah. Nah, ieu mah teteh ti Parakan Panjang keneh sami teh. Sareng teteh saha namina? Teh Hani. Oh, Teh Hani. Oh, tukang rias? Sanes tukang. Oh, sanes. Mana we teh tukang rias? Tukang teuing. Bisa 3 beruas teteh. Tukang teuing mah tuh, sobat. Jadi sudah banyak orang sekarang mah. Teh Atik, ada di pengker aya tos masak teh san? Di dia? Nyangu nuju meresihan buncis itu itu. Waduh, di mana wae? Papisah-pisahnya. Jadi di dia mah teu ngariungnya, papisah-pisah. Sagunuk-sagunuknya. Tuh kieu sagunuk-sagunuk sobat. Di grup, aya grup-grup. Moal nenek mah teu katingal. Nenek. Hah? Nini aku katanya sob tuh. Medi subrek cenah ge. Oh nya, iraha bari aya acara di Parakan teteh. Teteh. Kamarana atau ieu mah? Di Parakanna paling mana? Arab di paling mana Parakanna? Teu apal, teu apal. Teu terang. Sawah pasir. Sawah pasir teh mana? Neng rek ka mana deui? Anu aya Masjid Kabul ah. Nya. Nya, anu Masjid Kabul tidinya. Anu mapai sawah? Eta mah atuh wargina Bapak Aban. Ma Encoy. Kadinya mah. Anu di kebon kopi. Tah atuh terangeun si mama. Ma Encoy, di dinya caket lapang poli? Aya lapang poli. Oh, aya deui. Oh. Berarti can nyahoan nya ka itu. Ah. Nya teu apa? Teu apa, teu apa nya. Adina si Ama tos pernah ka sawah pasir. Kasa? Adina si Ama. Nah, gini terang. Terang atuh. Kade bawa-bawa ya, bawa-bawa melang. Ya bonet. Apalnya ka bonet. Alhamdulillah. Yang terangan ka bonet ieu mah ya. Berarti terkenalnya Rai Abi ya. Tuh, Mama udah datang lagi, Mama. Alhamdulillah, Mama. Tuh. Baru hall mah? Baru hall ya. Ya, kita ke sini dulu sobat. Ya, silakan Bu dilanjutkan ini masang itunya, Bugis. Kita ke sini dulu sobat. Pak RT mah bagian bagian pembukuan. Pembukuan. Admin. Ama kamari bagian nyangu enak. Bagian nyangu cenah. Ya, kadieu lah ningal heula. Nah, di sini sobat sedang apa? Assalamualaikum, Pak. Aduh. Waduh, nuju ngome daging bade di iya iya Pak. Bade di kulup. Bade ngadamel sate teh. Oh, dilapis heula nya, dilapiskeun heula, Pak. Tuh, jadi di sini tempatnya sobat ya. Buat nyiksikan, ngiris-ngiris daging sobat tuh. Tuh banyak sekali. Ini berapa kilo ya? Banyak? 60. 60 kilo ya. 60 kilo tuh banyak banget tuh sobat. Daging sapi ini mah. Motong domba juga enggak, Pak? Ya, enggak, enggak. Oh, enggak ya? Enggak. Oh iya, silakan dilanjut dulu Pak. Nanti saya ke sini lagi. Mau ke ibu-ibu dulu, ke gini ke belakang. Wah, Pak, kumaha? Atos mulai nyanguna? Atos beres. Waduh. Tuh sobat ya. Sudah apa? Sedang nyuci katel. Dan di sini sedang ada itu iya nah song-song nang hurung karunya. Coba tuh. Huh. Wah, hurung. Biasanya di dia ditancapkeun. Tuh. Nuju naon ieu mah apa? Nuju ngasah. Nuju ngasah pe. Waduh, taya ieu mah nuju nyeksikan buncis meresihan nya. Kanggo ieu panginten ieu mah. Sayur naon ieu teh? Kanggo sayur naon, Bu? Duka cenah. Tuh sobat, jadi sedang biasanya buncis itu kalau buncis mah bukan buat sayur sop ya biasanya. Oh, acar. Oh, acar katanya kalau di sini mah di acar, acar buncis, Bu. Dibarengin sama wortel. Kalau di kampung saya mah namanya tahir, Bu. Sami. Oh, tahir ya. Tapi zaman dulu sih, sekarang mah gak tahu. Tahir katanya. Taher. Taher. Aldi dong. Aldi dong cenah si ibu ge. Aldi dong cenah. Tuh sobat ya. Di sini tuh sedang jadi berapa kelompok ini mah ya? Di sana ada, di luar, di dalam juga berapa kelompok. Dan ini mah mungkin buat daging nanti apa ya? Mau di itu. Mau direbus dulu. Iya. Dagingnya, daging sapinya. Tuh, gayung lagi alus sih masih bapak mah. Beda ti batur. Kabel digeretinnya kabel di jero atau di jero Cina atau di kabel ieu anu di luar. Jadi kan babari gini mesti juga babari motor gitu. Bola. Wah, kuatan sih Bapak. Lamun anu panggedena pinter nyaan si kalmanya nanti kekeluargaan mama kalau ketinggali anu we cokot teh kemudian baju gitu. Porwanten. Naon eta teh porwanten teh naon, Pak? Katanya ada porwanten, sobat. Oh. Ada nyuguh ya, nyuguh. Oh, iya iya iya. Tanah teh acan dicaian cenah tah. Tuh sobat, jadi ada purwanten kalau di sini mah namanya. Buat yang biasanya mah aya bakakak ya? Mohon atas aya. Acan acan bakakaknya. Pantun bakakaknya sobat. Ya. Wah, di sini sobat. Nah, ini dia katanya sobat. Jadi bakakaknya udah ada di sini tuh, udah siap. Tinggal dibakar ya, Bu. Tinggal dibakar. Tuh, jadi bakak ada 10 bakakak sobat tuh semuanya. Walah, mantep eh. Kali dulu ke sini sobat, ke dalam. Tuh, di sini sudah banyak sedang mau nusuk-nusuk sate juga. Bener, halus kata tidinya mah da tuman di pasir. Mending kana ti ditu beri. Tuh, di ditu meh jongjon. Meh jongjon meh beri megat. Bade naon itu, bade naon? Oh, itu tusuk. Oh, kurang seket. Katanya kurang seket sobat. Yang tadi udah dibawa ke bawah dan sisanya mau disate nih, Pak ya? Iya, iya. Oh, mau disate yang ini sobat. Jadi banyak juga tuh. Mau berapa kilo lagi mungkin itu? Ada sekitar 30 kilo lebih ya, Pak? 40 kiloan ya. 40 kiloan di mau disate katanya sobat. Tuh, jadi yang barusan mau dilapis yang sudah ya, sebagian disate, sebagian dilapis gitu. Oh iya, Pak. Sebagian di sate, sebagian dilapis. Kalau di sate itu buat tamu undangan besok mungkin ya, Pak. Kalau saya juga lah biasa. Ah, Bapak juga bisa katanya. Bisa. Bisa, Pak ya. Semua kerja harus makan satean. Iya. Ya. Sama. Tuh udah disiapkan sobat tuh. Talenan kalau di sini mana ya? Tuh. Talenannya buat ngiris-ngiris, buat pisateun. Aduh. Kita ke sini dulu Pak, maaf Pak. Ya, ya. Bang mantau kadek. Iya. Mantau, mantau. Oh, beli ada kecurangan. Ya beli ada kecurangan benar Pak. Tuh dan di dalam di sini nggak tahu sedang apa. Oh ini di goah ini mah ya. Tuh sobat. Jadi ada ibu goah di dalam tuh. Jadi goahnya ke sini sobat. Tahun itu tutupan. Ya. Kumaha Pak? Oh, aku bedog ada teman. Ayeuna menuju naon di dieu, Bu? Waduh. Oh, nggak ada mal bumbu keneh sobat tuh tinggal. Ayeuna nuju agasrok kalapa ke sini. Sama bumbu dagingnya, Mak. Kanggo naon ieu? Pais Bugis. Oh, atuh acan beres keneh wae eta papais Bugis puntennya. Oh, kanggo enjingnya. Tuh. Kamari mah susuku, CF di pamata. Kamari mah tos CF. Ayeuna ngadamel deui. Aduh. Nya tuh. Kayak masak daging tadi dia nya. Itu pengker. Oh, dipengker. Langsung dipengker katanya sob. Jadi di sini mah cuman bikin bumbunya doang sobat. Iya. Dan si mama sedang ngaleumpeuhnya, Mak. Ngaleumpeuh. Kanggo Bugis. Aduh, tuh sobat. Jadi si daun pisangnya dilempeuh dulu kalau di sini mah sobat tuh namanya. Bahasa di teh atik mah digebruskeun karena itu mah langsung kanu langsung di nya diseupan. Jadi henteu hiji-hiji gebrus we. Rada susah yeuna rapet. Oh, rapet benten nya. Oh, benten. Oh nya nya teu rata nya. Ari ku eta mah kawas aya minyakannya apa mie di kitu mah? Saya sudah dikasih ulen sobat sama Bu RT. Bu RT di Bu RT di sana. Oke, mun aya di dieu bakal diliputi. Tak engke di dia diliputnya. Di saha? Sawah pasir engke. Insyaallah. Kaping sabaraha, Bu? Can ieu can tangtos. Can tangtos kapingna. Tapi iraha bulanna mah antos aya? Acan. Oh, karek matahari nya. Da acan aya bulan. Karek matahari na unggul, sobat. Ibu RT itu. Naon? Aya naon ya? Aya naon? Ya Bu RT, ya Bu RT. Wah, bener ya mah didukung ku Ibu RT jeung Bapak RW. Anu bener yuk. Ibu RT. Pejabat sadaya. Kayak mana wae Ibu RT sabaraha hiji? Hiji, dua, itu bolot. Pejabat kabeh? Itu Bapak RW. Astagfirullah. Dia Bu RT keneh ieu baju beureum. Hampir semua ya. Hampir semua. Hampir semua yang kerja di sini itu aparat sobat. Dan ini semua aparat semua ini yang ngampar ini mas sobat tuh. Tuh yang itu juga yang pakai kerudung hijau juga sama aparat juga tuh. Bu RW, Ibu guru. Wah. Ya, ieu mah bulebe. Tuh. Entar cara Pak. Atuh, tos ayeuna mah tos araruncing namanya. Oh, sobat tuh udah diruncingin sobat tuh. Coba patah dua patah kata Bapak. Itu Bapak RT hiji deui teu kasenter. Hese Pak RW tuh abina cicingna ti dieu tuh. Kepala lengkong gitu. Sepatah dua patah kata katanya Pak RT. Oh, lagi fokus katanya sobat tuh Pak RW-nya. Lagi fokus. Mana? Tuh, itu. Oh. Bukan dia tuh. Oh tuh. Anu iya Pak RT nih. Iya iya bandar ieu mah. Oh. Kokok. Mana Ib kan? Tuh jadi itu juga Pak RT katanya. Oh, berarti pelanggaran legislatif. Ah, pelanggaran legislatif itu pelanggaran itu mah. Jadi di sini mah hampir semua ya yang kerja di sini itu aparat sobat. Jadi keluarga. Nah, kebetulan ini mah ya. Yang ini aparat apa, Bu? Yang ini satu lagi. Ya. Hah? Bu RW, Bu RW. Bu RW. Calon, calon. Oh, calon. Mama. Sekuil. Sekuil sana. Pelanggaran legislatif teu ngehebohkeun. Prabroro nya heboh ayeuna nya, Pak. Heboh rame. Si gemoy. Goreng gemoy. Adatna oleh besok ngamuk. Aduh. Kembali lagi ke sini sobat tuh. Sedang nyiksik daging. Ayeuna mah tos nyiksikan tuh sobat. Oh iya mah teu acan sateun banyak. Teu acan. Teu acan. Oh, masih dilapis-lapis buat besek biasanya Pak ya? Iya. Oh. Biasanya buat besek tuh. Dan ini ada pelepah gedang biasanya buat sate biasanya nih. Kanggo sate sanes Pak ieu tutupan ku sate di sok di recek. Nya nya. Biar hipu katanya, biar nggak alot. Waduh, menang dewegan di dia mah, Pak. Mantep. Tuh, sob dapat dewegan satu kelapa muda. Abi rek neangan heula ka eta gula bodas nya, gula bodas. Gitu mukana. Mukaninya. Nah, dan ini sudah matang mau di iris-iris. Sok, Mak, mangga, Mak. Kon mah rek gula bodas mah, make cai kalapana mau marah di inung. Ah, geus aya mah aya ieu mah ade. Mana? Mawa es. Han. Aduh, ieu mah anu. Wali barere, wali barere. Wali barere tuh parebut sobat tuh. Parebut dewegan. Oh, enggas, enggas. Ah, tinggal ikon bener. Rame, rame kan di dapur, Mang. Rame di dapur udah rame. Rame wae di dapur mah. Halo, pada mulak. Tuh, ketinggalan sobat ini mah buat nyiksik buat sate ya. Tapi tusuknya masih di itu masih dibetulin karena kurang runcing katanya sobat. Kurang iya. Di sini berempat, jadi berapa gunduk di sini mau gundukan sobat ya. Di ditu ngagunuk, di dia ngagunuk. Lokasinya kan? Nya, lokasina. Jadi harus gugunukan.